sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nuka tunda carios nyambung judulna nyaeta Wawales. Ieu dongeng para mitra karangan Ua Tatang anu kalintang para mitra sadaya mata karesep cenah kitu saur para kaum dangu. Hatur nuhun para mitra ayeuna teh nincak bagian ka-44. Para mitra sadaya, kocapkeun dina hiji poe langit meni bengras cekas taya aling-aling. Mega ting arendat sabagian ayeuna ngagulung atuh langit katingalina semu bulao. Angin leutik ngadalingding matak seger karasana kana awak. Manuk kapinis ting kalayang ting serepet silih udag silih samer jeung pada baturna. Lir manusa mah keur hareureuy saruka bunga. Geus moal henteu satoge kana kitu. Ngarasa bunga sama mena aya di alam bebas. Komo deui di manusa leuwih ti bunga leuwih ti suka. Da puguh manusa mah kasebut makhluk nu pangpunjulna. Tibatan makhluk sejen samodel sasatoan. Karasa nikmatna kusakumna manusa. Numatakeur manusa nu iman wajib ngayakeun tasyakuran. Kanu nyiptakeun atawa kanu midamel ieu alam jeung pangeusina. Tayalian anging Allah subhanahu wa ta'ala. Anu maha rohman maha rohim. Anu maha kawasa maha mawanang. Dinas sagala rupina. Maha uninga dinas sagala galana. Atuh mun teu mah manusa nutara syukuran kanu maparin mang pirang-pirang kanikmatan geus kacida teuing. Naon disebutna manusa nutara syukuran kamantena? Nya moal salah deui kasebut manusa nu teu iman. Komo bari teu imanna teh diwuwuh boga kalakuan nu nyimpang tina dasar agama. Tur anu ngalanggar katangtuan hukum nagara. Jalma nu boga sifat iri dengki jail kaniaya kapada umat Allah. Manusa nu malarat ngaji rasa, miskin ngaji diri beh dituna tukang hianat, tukang ngarah ngarina, manusa nu tara ngalaksanakeun ibadah. Manusa anu kitu teh karinanya we ku urang pernah ka cenah pernah kumaha tanya ku urang pernah kumaha cenah ka setan ida jillatnatullah. Geus teu aneh kayaan di kota lamun seug hade poena ngajadikeun ramena eta ku jolma-jalma. Kota jadi rame kunu pelesiran boh awewe boh lalaki kolot budak atuh nu ngarora para mitra nu geus tokroh-tokroh teu sirikna saruka bungah gogonjakan nu lalugina senang hate. Sakitu rebu jalma nu balawiri di kota di antaranana aya dua urang insan. Jajaka jeung mojang nya beunang disebutkeun dua japati sajodo. Katingalina bangun galumbirana keur budina pada marahma leumpang pageye-geye ngebrehkeun kasuka hate masing-masing. Si horeng si mana horeng nu disebut dua japati sajodo teh Sri Mulyati jeung Cep Hilman keur pelesiran tur duanana di satujuan ku kolotna masing-masing. Ongkohan harita ngagayuh ka malem Minggu. Cik istilah aina temah malam panjang cik barudak morama. Reg dua nana areureun hareupeun toko kalawan Cep Hilman pokna bari ngareret ka etal etalase barang-barang meni mararodel. Sri, sok atuh bade ngagaluh naon bilih anu dipikapalai sasaurana Kang Tang. Cik Cep Hilman nawaran ka Sri Mulyati bisi hayang meuli pakaian sabab Den Hilman tas gajihan. Ah moal Kang, mangawe akang bade ngagaluh anggoan mah. Oh, bilih bade ngagaluh sepatu atuh. Ieu ge sepatu mah paragi amengana. Sae keneh Kang ongkohan awis-awis diangge. Sadidinten mah ngawas sepatu paragi sakola, kitu ge upami bade sakola. Bade ngagaluh naon atuh bilih Sri aya kapalai tong asa-asa we. Ulah ngaros isin jalaran akang nawisan deh sanes tawar gatra ite. Janten saleresna akang mah. Muhun ari datu aya nepi ka hoyong tu kumaha tukang? Tema Sri Mulyati ditawaran itu ieu oleh teu daek para wargi sadaya. Sedang hate mah eta ge aya nu dipi ka hayang tur dipi ka bogoh kumanehna ngan teu wani pok sabab ngarasa era tur ngarumasakeun can katalian hukum laki rabi. Sok ingis disangki ku ibu Ramana Cep Hilman.
geus wani peperdi. Dumatak Sri Mulyati cukup nyebutkeun teu aya kahayang, teu hayang naon-naon nya. Lamun kitu téh mah keur Sri Mulyati geus ngaragangan. Lamun ngaragangan téh mah inggis dianggap geus wani ngoromeo cenah para wargi sadaya atawa peperdi. Lamun ningangkeun ka awewe nu pidunya mah tur teu boga rasa era kawasna. Moal teu uju-uju mangga we cenah itu hoyong ieu hoyong. Itu kabita ieu kabita tampolana. Teu ditawaran ge ku lalaki geus wani menta itu menta ieu. Komo ditawaran meni uju-uju hejo we. Majah lamun dina basa Indonesia mah cenah atuh cenah eta cenah para mitra janten anu disebat kasih sayang teh cenah abang baik hati gitu. Samodel ngaran Eus Watina dina ieu carita nengle anu kasebat cariosna teh wawales harita para wargi sadaya. Memang kasebut awewe pidunya materialistis, awewe nuani peperdih kanu cantang tubaris kajodokeun. Tapi keur si hedon mah teu aya pisan sifat samodel kitu nu dicaritakeun tadi. Rupiahina bade teras amangan ka mana tuh Sri? Cep Hilman teu. Urang wangsul we Kang, ayeuna mah Kang bilih ka bujeung magrib. Tema Sri Mulyati ngajakan bali. Pangatu bade mulih mah urang ngabanduna motor. Cek Cep Hilman tuluy ngaleos rek nyokot heula motor di tempat parkir. Sanggeus mayar parkiran mah teu ka mana-mana deui. Teras kebat balik kalawan ngajajapkeun heula Sri Mulyati ka imahna. Bari Cep Hilman teu lila terus balik ka imahna. Ari datang ka imah ngong nu azan magrib. Atuh Cep Hilman sanggeus ngampihkeun motor teh tur geus cucul-cucul gancang we ka cai abdas. Balik ti cai ngalaksanakeun ibadah salat magrib di kamarna. Rengse salat magrib kaluar ti kamar nu maksud rek dahar nyampak Ibu Ramana nuju caralik di patengahan atuh asami Ibu Ramana ge nemereng senetepan magrib. Ibuna Cep Hilman anu jenengan Ibu Juwariah naros. Tas arulin ti mana bieu teh Hil? Wangsul ti kota Bu, tema Cep Hilman. Marulin naon atuh ti kota teh? Atuh meser naon-naon Bu. Tema Cep Hilman sajujurna. Ari Neng Sri dipangulikeun naon? Teu ngagaluh naon-naon, anjeunna ge Bu mah ditawisan raksukan ge atanapi napi sepatu. Teu kersaheun Bu. Kunaon make teu daek dipangulikeun baju atawa sepatu cenah? Saur Ibu Juwariah. Hai saur carogena nu jenengan Bapak Somantri saurna. Lain kunaon eta teh nandakeun hiji awewe nu bener-bener boga rasa kaera. Ingis aya nu nyangka geus kumawani peperdih kalalaki nu can katalian hukum labri laki rabi. Eta tandana hiji awewe anu hade ngaraskeun kalalaki. Ulah-ulah sanajan geus laki rabi oge, moal daekeun peperdih atawa ngabarung sinang kanu jadi salaki. Saur Bapak Somantri. Muji lamun muji tema ka Sri Mulyati. Dianggap hiji mojang atawa awewe nu sajati. Tepidunya beh dituna mah teu kasebut awewe pangeretan. Heueuh da nya ketang katingali ku ibu ge Neng Sri mah bageur. Unggal ka dieu ge di mana teuing rae ka caka cokot kana dahareun atawa opieun. Sangkilang nangalang oge tong beureuning daek nyokot ku sorangan dititah ngopi oge atawa dahar meni hararesena keur budak teh. Numatak ibu pepejuh ti ayeuna ka Hilman omat di mana geus laki rabi. Sinya kanu jadi pamajikan. Kudu bisa silih titipkeun diri, kudu silih asah, silih asuh, silih asih. Tur kudu bener-bener bisa silih simbeuh ku kadeudeuh, silih siram ku kanyaah. Bisa gigireun antara salaki jeung pamajikan ngarti, tur ngalaksanakeun kana kewajibanana. Kitu deui keur Hilman sing bener-bener tanggung jawabna kanu jadi pamajikan. Ibu maresepna ka Neng Sri teh kulunguhna tur sopan, ngarti kana bema karama diwuwu getol katingalina mah. Meni getol kana ibadahna oge. Sugan we engke na bisa ngajungjung kana harkat darajat nu jadi salaki. Kudu dipikanya ku Hilman teh nya. Lumeh Neng Sri teh yatim geus teu boga indung. Ari rek ujianana iraha cenah Neng Sri teh Hil? Ceuk Ibu Juwariah amanat.
atanapi ngawurukan ka ingkang putra. Saurna opat sasih deui ibu, Waler Den Hilman. Geuning cenah, tinggal 4 bulan deui Neng Sri teh ujianana apana? Kumaha atunya jalan saur apana perkawis salametan mah sabada Neng Sri rek seujian? Saur ibu juwariah bari neuteup kana janten caroge. Teukeun bae atuh. Kari 4 bulan deui manaha? Perkara salametan-salametan kitu der-der we, tong make jeung bungang bingung. Ongkohan urang mah muarek hajat. Yeuh, dan boga hajat mah pihak awewe ti urang mah ukur nyerenkeun nu jadi anak jeung babawaan katut keur IPK. Kajaba lamun urang rek munuh mantu mah kakara nyiapkeun keur waragadna hajat. Paler bapa somantri rupi anu tenang. Eta rencana apana sabada dinten jangkana ti sabada Neng Sri lekas ujian teh? Ibu juwariah naros deui kalayan itu. Hay anjer-anjer mah jangka sabulan we ti saring sena Sri ujian. Atuh kedah masihan iberti ayeuna atuh ka ramana Neng Sri. Nah teu naon-naon rek merebeja ti ayeuna ge. Malah aya alusna supaya ti pihak awewe persiapan tianggalna. Kuhilmana atuh caritakeun ka apana Neng Sri perkara salametan mah jangka sabulan ti sabada Neng Sri rengse ujian. Insyaallah Bu, manawi teu aya pamengan pageto dinten Minggu abdi bade kaditu. Sapadaos apana aya di bumi dari sanes dinten Minggu mah mulihna teh sok sonten-sonten wae jar ngadamel Bu. Waler Den Hilman. Nya, poe Minggu we, ongkohan Hilman ga poe Minggu mah panah teu digawe alias pere. Saur ibu juaria, tos kitu mah para mitra teu aya obrolkeun deui. Antara bapa somantri sareng ibu juaria teras ka kamar bade kalulem. Jalaran tos jam 10. Kitu deui para mitra Den Hilman teras kulem. Para mitra anu mulia, kocapkeun nincak kana poe Minggu. Den Hilman angkat bade nepangan Den Suherman Ramana Sri Mulyati. Kalayan bade ngadugikeun sakumaha kasauran Ramana masihan waktos kangge salametan. Atuh Den Hilman sabada dugi ka bumina Den Suherman teh kalayan tos reureuh terasa sauran masihan waktos kangge salametan. Den Suherman ditampi kalayan disaluyuan. Ongkohan tadi ge Den Suherman tos masrahkeun waktosna ka sepuhna Den Hilman. Sontena Den Suherman angkat ka mama kiai anu maksad bade ngawartoskeun perkara nyalametkeun Sri Mulyati. Kaleresan mama kiai nembe mulih netepan asar di masjid. Atuh asabada uluk salam teh sorongkrong para mitra Den Suherman munjungan. Damang mama, alhamdulillah asep samulihna kumaha. Pangesto mama, waler Den Suherman teras cali. Ari si Neng ditukene asep. Ditukene mama nemete bade diajakan sareng mung pameng nuju ngistrika saurna teh engkewe ti pengker. Sawios ditukene mah. Eta we ditaroskeun sotenan wireh biasana mah satu acana asar teh tos ka dieu. Saur mama kiai teras ngagentraan di inon lanjangna. Atuh bi inon gancang ka jero nyampak aya Den Suherman kalawan bi inon pokna. Leuleuh eta lah ecot heuy deuh. Punten aden kumadamang. Binon pramitra, harita teh bangun anu barareum sabab nyebutkeun alah ecot sagala. Naon alah ecot teh Binon? Sumuhun eta mama alah ecot ditu. Sumuhun wargi mangna nu dilebak sareng ieu Aki Sanun sok nyebutkeun alah ecot teh kitu manawi bade ngeresakeun naon mama teh sumuhun. Mawa kencai keur ieu apa nasi Neng sakalian jeung Hui kamayung miringan kadinya. Waler mama kiai koloyong di imon ka tukang nyician cai kopi kana cangkir beling jeung miringan kulub Hui Hui kamayung kana piring ngabeling tuluy dianterkeun ka jero. Rupi mama bade ngadamel kopi. Waler bi imon nuna cai jeung kulub Hui kamayung. Wah moal mama mah. Da ieu aya kene cai herang yeuh, waler mama kiai. Aden mah nganyangakeun. Mangga bi dupi mangkibul angkat ka mana bi? Aya aden biasa we, mangna menuju barang damal di pangker.
emal bi imon tului katukang deui. Manawi kieu mama abdi deudeuheus teh maksana wadah nu didudugikeun ka mama teh saur Den Suherman. Aya bade didudugikeun perkawis naon atuh. Asep teh meuni asarareuwas mama teh. Eta manawi tadi kinten tabuh 10:30 nya abdi teh kasumpingan Den Hilman mama. Oh, Den Hilman bisa lakieun si Neng. Yak tos mama, dupi kitu. Eta anjeunna teh kajurungan ku Ibu Ramana ngawartoskeun perkawis waktosna bade salametan si Neng teh. Sabada ring si ujian nyaeta kirang langkung aya 4 sasi deui. Dupi si Neng ujianana iraha? Sumun 4 sasi deui cenah mama. Oh, nya teu aya pamenganana atuh. Sanaos bade iraha-iraha ge utamina mah aya dina kasalametan sadayana. Kalayan aya mari milikna. Salajengna kumaha maksud Asep teh? Saur mama Kiai Malik Naros. Mun kitu we ngawartoskeun ka mama kalayan dina waktosna salametan teh. Nyuhunkeun di dieu we jalaran ditu mararupek pakaranganna oge. Atuh kapali kulon solokan ari di dieu mah di patengahan lega kitu di pakarangan. Ya mangga bade di ditu bade di dieu ge nuhun-nuhun di dieu. Supados mama teu ancrag incrig. Malum ai geus kolot mah lah. Mapah ti dieu ka masjid ge meuni geus rumah. Mung nya kitu we Asep tibatan mama teu wak cabalaka ti ayeuna kan jadi anak mama teh teu bisa ngabantu. Teu bisa ngabantu naon-naon paling-paling ngabantu ku doa. Kalayan ngarekeskeun ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan si Neng atuh sing gede milikna tur aya dina kasalametan di wuwuh awet jodona. Papandak sareng kasih nugraha. Dari ngabantos ku harta mah aduh, mama teh teu gaduh, Aden. Saur mama Kiai Tamada padahal nyaurkeun, moal ngabantos ku harta teh mung saukur lambei. Padahal kangge kaperluan nyelametkeun Neng Sri mah tos sayagi. Di antawisna segon aya kana genep karungna. Atu doma aya kana tiluna malih doma nutos diakukeun ka Neng Sri. Cingciman lauk emas jeung lauk gurame aya kana 70 kilona baradag. Kitu deui kalapa moal kantos ngagaleuh. Ari Sauden Suherman pokna. Utamina mah eta we mama disuhunkeun ku abdi teh anging piduana ti sepuh. Sanaos ku mama dipaparin itu ieu ge. Ari teu disarengan ku pidu ama asa kirang sugema mama. Waler Den Suherman. Eta rencana Asep kumaha na bade ulem-ulem? Rupina mah bade we ngadama 300 mah utamina mah tatangi we nu caraket mama. Sareng tatangi nu didarieu atuh di kantor kirang langkung 30 jalmi mah. Rupi mama bade aya kaemutan sabarapuluh Den Suherman naroskeun neuteup ka mama Kiai. Manawi mama teh bingung Asep. Di ulem ieu kumaha itu, di ulem itu kumaha ieu. Ari teu ngulem pisan piraku da mama teh diangkeun sesepuh di ieu. Teu acan wawargiana di nusanesna. Pamidi etang mah aya kana 200na ti mama oge. Nanging teu sawios-wios Asep ngadama we 100 leman 600 mah. Kenu 300na keur mama. Sawios atuh mama sakantenan we ti abdi. Waler Den Suherman teras ngobrol kana urusan anu sejena bari ngaleueut huhu kulub hui kamayung. Hui kamayung de baromitra amis. Tos ngaleueut matur teu aya dinu bade dieu sawalakeun. Harita Den Suherman pamitan ongkohan emut ka Neng Sri bilih bade muli. Para wargi sadaya nu sami-sami ngadangukeun dongeng, teu karasa waktu nyerelek akhirna Sri Mulyati tos rengse ujian kari ngantos-ngantos hasilna. Teu karasa waktu nyerelek akhirna Sri Mulyati tos rengse ujian kari ngantos hasilna. Atu Den Hilman tos mangna nyitakeun serat uleman anu seueurna 700 tur waragadna ti anjeunna. Den Suherman tecios bade midamal uleman teh. Wawireh diwagel ku Den Hilman. Ibu juariah para mitra sadaya,
Ibu Naden Hilman atos nungtut nganggalihan angean canakin putran. Atu para wargi malih mangga ngagalihkin age Neng Sri kakota. Pokona manu ngagalih sapatu bilih kaalitan atanapi kaagengan upami henteu sareng anu ngangge nama. Dapugu Ibu Ramana Den Hilman kasebat jalmi nu nyacaka ku urusan dunya. Barang-barang canakan parantos kumplit ka alat-alat kacantikan tos ayugi. Atuh juru hias ti anjeuna. Tilu poe ti sabada Neng Sri Mulyati ningal pengumuman lulus ujian. Neng Sri Mulyati tatan-tatan hari eta pun tara-tara tisasari gawena hulang-hulang bae pasemona alum ditaros kusasaha henteu ngawaler pamitos calik dipengker tara ngalih-ngalih atuh Biimon ngarasa kaget bumeh nanya ka Neng Sri Mulyati cicing wae teu ngawaler sirilik Biimon kaluar nyampeurkeun ka Mang Kibul salakina keur mereskeun kalapa meunang ngala aya kana 50 sikina. Yuh, abahna, abahna, yuh, itu. Yuh, alah, alah, ecoting si abahna. Duh, aing mah. Cek Biimon si ganu gempur. Yuh, kunaon, aing mahnya. Ngomong ke pungu-pungu kartina, kawasa ku erup-erup. Untung jeng sokere si aing nyaho kami kecapete. Tas ngalakali apa, yuh. Merukan jeku maha. Cek Mang Kibul nyangka pemajikan anak herui. Lain ngahereuyan si abah nanyaan gimanyaan itu si alah ecot deuleuh. Naon si alah ecot si monyong? Mang Kibul si ganu keuheul. Lain monyong si berwes. Eta deuleuh Neng Sri, Neng Sri. Neng Sri teh Neng Sri naon atuh sia teh? Heuh itu Neng Sri nu kita tadi ngajentul we deukeut lawang kamar nemani. Ditanya ku kami teu ngareret-ret acan. Yeuh, sing atuh yeuh. Ku anjeun tanya ku abahna mesti ngayak kakeuheul ka kami. Cek Biimon kakara ngajelaskeun perkara Neng Sri Mulyati teu karasa sasauran. Kita boga kalakuan kasalahan naon atuh meuli ka Neng Sri? Nu matak yeuh kurarasaan mah teu boga kasalahan naon-naon. Tapi ditanya sababaraha kali ku kami boro-boro kalane malan. Kalah tuh teu ngareret-ret acan. Kumacak tintanya ku abahna kan itu bising ayah kasalahan naon atuh tanyakeun. Yuh, aing ngurupa-rupa tea ikut capek-capek teh yuh. Itu tea, ini tea, alah ecoting, alah ecot, aing. Sugan masih alah ecot weh. Diecotkeun sia lah. Cik Mang Kibul si ganu aral dumetas ngalah kalapa. Ameng, ameng eta si alah onyon. Aing mah tayoh ka berwesna sia. Dititah nempo ka Neng Sri kalah ka ieu mah kalah ka kutuk geneng kitu. Ye cageur maneh teh sia berwes migeuleuh aing mah. Cek Biimon ku saruana jeung nu jadi salakilir ku dapa pasangan muning rarakitan majah teh para mitra satalen tilu balu 11-12. Dasar si bengik sia ngomong deuh aing mah. Lain eta kitu kunaon Neng Sri teh euy manehna. Tak abahna kalah kan nanyakeun ka kami sini kami teh teu nyaho teu ngarti tak tage numatak tempo ku abahna heung tanya tapi nanyana kudu leuleuy kahalon kakalem bari samemeh nanya teh heung babacaan heula babacaan jeung bocah naon naon we babacaan teh sanajan rek kibul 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 lah eueuh salahna bul tak kibul kibul si bonyong sia. Iwa, dasar si bengit tayo kanyungcungnya. Cek Mang Kibul bari rap di baju. Lului kajero dituturkan ku Biimon. Ana breh teh Sri Mulyati nyampak. Keur ngajak jentul bari cingogo deket lawang kamar mani. Atu Biimon pok narada haharewosan tukangin Sri Mulyati. Ya abana, cek kami kayak gitu. Nya ikunawan adunya si Neng. Sehingga numangih kakehul, imuala ayah masalah begitu, yang pisah laki nana, atau wajeng bapana, hari tadi isuk-isuk nyari danaun kat mana, basah di buruan. Cek Mang Kibul, cantunya tanya ka Sri Mulyati. Nyari tanda marek nempo pengumuman di sekolah na, lulus hujan atau hente na. Tema Biimon. Dan memang bener tadi kira-kira setengah salapan, Sri Mulyati cacarita rek nempo pengumuman ka sekolahan. Wah, terlulus makin ujian anak, oi.
keling atuh hayangnya ho tanya we ku abahna. Da ditanya ku kami mah sababaraha kali geus ngareret-reret acan. Teh mal Bi Imon. Kojeng Kang Mang Kibul ngadeukeutan Sri Mulyati tuluinanya menilirih. Kuning, ngadamel naon calik we di dieu Neng teh? Bali ka jaman Neng teh sumeh jembali aya nu karaos. Ngalih atuh calik ngalah caket itu we. Kana kursi kalebet. Aya nu karaos mah bilih puyeng sung. Cek Mang Kibul kalawan Bi Imon mairan. Sumoho neneng bilih puyeng mah atuh ngalih we ka kamar ke ku Mang Imon urang peuseulan. Pame anu karaos atanapi urang upami lebet angin urang kerok. Kitu ceuk Bi Imon prawargi. Tapi weleh Sri Mulyati teu nemalan atuh Mang Kibul ngarasa kaget. Nulain heuheureuyan ningali kaayaan Sri Mulyati kitu. Ditanya teu ngareret-reret acan tapi ditingali pasemona mah teu siga nu ambek atawa aya kakeuheul. Ari mama cumun nuju ka mana? Cenah sun? Eta teh sun eta mana? Nyari etana mah eta keur ka masjid da di wetan teh aya pangaosan. Lain mah kieu tu abahna wayahna nyalang heula ngagaladegeul atuh kasih aden sina ka dieu. Da urang mah bingung atuh sugan ku si aden mah daekeun pindah ka jero. Jung ka ditu wayahna nyalang heula ari abahna gancang atuh leumpang ka ditu. Ulah ieu kaleke deuing. Ceuk Bi Imon ngajurung laku nu jadi salaki. Dititah nyusulan Den Suherma. Para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Mitra sadaya teu hararese, harita Mang Kibul gancang ini terurusuhan rek nyusulan Den Suherman. Putus aku mahalila di jalana Mang Kibul geus tepi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, tema Den Suherman. Mari keluar ti kamar. Atas netepan lohor brai muka panto kalayan saurna. Ai geuning Mang. Mangalihi Mang. Sauyos di dieu we aden lah. Jalaran ieu meuni rusuh sumur. Ayeuna teh aden teh ka ditu heula sum. Ka ditu ka mana Mang? Mun tadi itu ka bumi mama sum. Kitu aya naon Mang? Den Suherman rupi nu kaget. Kalayan neuteup itu deh Neng Sri duka kunaon ngadon aneh perak we. Calik caket pantau kamar mani su. Ditaros ge ku ibina sareng ku Mang bujeng-bujeng kawang awaler malih mah teu ngalirik-lirik acan. Cek Mang Kibul nyarita nasi dan gugu. Nah kunaon atuh kapan sonten mah mios ti dia teh teu kena naon Mang. Mun bujeng-bujeng kamari sonten tadi enjing-enjing ge waktos anjeunna bade ka jaman mah teu sawios-wios atuh malih naros ka Mang. Naroskeun iraha Mang bade ngala kalapa. Arina mae nuju Mang ieu meresan kalapa di pengker. Diwartosan ku ibina perkawis Neng Sri teu sasauran. Terase ku Mang teu ditaros sami teu ngawaler ka Mang oge. Sok geus ngaladen teu panganeula lah mangganing. Mama nuju angkat ka pangaosan di masjid. Nyepalih wetan mung aya ibina we nyalira di ditu. Ya oke atuh. Rek nutupkeun deuleun jendela di kamar Mang. Den Suherman ka kamar. Harita nutup-nutupkeun jendela teras nutupkeun hordeng. Tos ngoncikeun panto mah teras angkat diiringkeun ku Mang Kibul. Barang dugi ka bumi Mama Kiai katuh leres we, Sri Mulyati nuju andi perkeneh di singhareupan ku Bi Imon. Aden ieu Neng Sri kieu janten teu kerasa sasauran. Cik Bi Imon gogdeng Suherden Suherman cingogo. Teras naros bari nyepeng tak-tak Sri Mulyati. Neng, kunaon ari Neng teh ieu teh? Neng kunaon, Neng? Ceuk para mitra sadaya ceuk Den Suherman. Neng Sri ukur ngalirik luk tungkul deui atuh Den Suherman naros ka Bi Imon. Diiraha bae si Neng kieu teh Bi Imon? Namewe aden teu acan setengah jam. Ibitos di kamar nyampak Neng Sri nuju aniprek di dia. Nyaku bibi tadi taros nanging tengah waler. Malih tengah lirik-lirik acan terasa kumang tadi taros. Sami we tengah waler. Atuh ibi tengah ros kaget campur lewas aden. Temal Bi Imon.
Eta manawi teu aya pasualan kitu jeung kieu. Sareng mama wireh bade salametan. Bilih pun anak barang kunut ka mama teu dicaosan. Ah, teu aya naon-naon sareng mama mah, Den. Mung tadi we saatosna Neng Sri ti jaman teh sasauran ka bibi. Bade ka sakolaan ningal pengumuman lulus ujianana. Terasa nyina angkat mali ka mama ge pupulih bade ka sakolaan. Tekan tos nami tos mulih deui ayeuna mah nyampak nuju kieu. Temal Bi Imon nyarita satarabasna. Da memang bener Sri Mulyati nyarita reka sakolaan ningali pengumuman ari ceuk Mang Kibul pokna. Moal manawi teu lulus mah kitu Aden. Teres janten embutan sua. Duh katunya Waler Den Suherman teras ngajakan ngalih ka Neng Sri Mulyati setengah diolo. Mungaran mangahun tenanging lami-lami ngadeg teras dicanak ka kamarna bari digendeng. Gek calik sisiris bang kalayan Den Suherman naros deui. Neng, kunaon Neng teh aya nu karasa atawa ujian teu lulus? Pok caritakeun ka apa? Atuh lamun nya teu luluskeun bae tong jadi pikiran tong jadi hareneg hate ngarasa sieun ku apa? Da moal dikukumaha ku apa oge? Atuh Neng aya pasualan jeung Den Hilman. Lamun aya pasualan jeung Den Hilman teh mah ku apa rek ditanyakeun ka Den Hilman? Nya aya pasualan jeung Den Hilman teh pasualan naon? Den Suherman. Ti dituna mah ngagulik sak para mitra nanya. Tapi sama sakali Sri Mulyati teu ngawaler. Siga nu teu ngadangu kalakaluk tungkul. Nya Aden, sanggeu bibi ge kitu. Kumatu Aden sok sieun kata terasa naik ieu makaning kana waktu salametan da parantos caket ka kantun 2 minggu deui moal katitisan katitisan mah kitu moal ku Aden ieu teh cek Bi Imon boga timuru Sri Mulyati katitisan atawa kasandingan. Ah katitisan ku saha bi pamik katitisan mah panginten ngacaprak we ka mana karep ku timuru abdi mah aya pasualan atawa menaka teu raos mung duka ti saha ye. Waler Den Suherman boga timuru yen Sri Mulyati kitu teh aya pasualan atawa aya katengeuna. Kalawan Den Suherman saurna deui bari ngalirik ka Mang Kibul nu keur neuteup ka Sri Mulyati. Cobi mang wayahna pangangkirkeun Den Hilman manawi aya di bumina. Pami aya piwarang ka dieu kalayan kairingkeun ku mangnya. Wartoskeun sanggem abdi we kitu ka dieu nya. Mang Aden cumung eda wartoskeun ka aya nening kieu atuh kumaha? Ceuk Mang Kibul bari neuteu. Ah, ulah. Ulah wae ka diwartoskeun perkawisin Neng kieu mah. Saurkeun piwarang abdi we ka dieu aya peryogi tos hese sakitu badaratna mah. Mangga sung deui. Ceuk bari ngageutos lacuk ah. Ceuk Mang Kibul bari ngaleos. Rek disalin heula sabab make baju karucel. Ari Bi Imon harita nyampeurkeun kalawan pokna. Abahna, ari ceuk pangrasa kami mah pasti si Neng teh katitisan ieu teh. Ceuk Bi Imon keukeuh. Boga timuru Neng Sri Mulyati teh cenah kasaningan alias katitisan. Kuy teh kacirina katitisan teh kumaha cing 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 cing. Mang Kibul bari ngancingkeun baju kampret. Heuh beda we katingalina. Heuh beda teh beda kumaha beda dina naon-naonna. Sok nyahoanan ari sagarupa teh kawas ahli tukang nujum we. Lain kawas ahli tukang tujum ngan beda serekna kana batin kami. Sajabati kitu bahasa si Neng ngarerete asa maruringkak. Ari abahna muringkak henteu. Ih, muringkak teh muringkak naon meuki jeung maruringkak segala. Ah, muringkak bulu punuk, lain muringkak bulu irung sia. Sararea ge ari muringkak teh bulu punuk deuleuh bising teh nyaho mah. Muni babari nyempad aki-aki teh meni keudeuh aing mah. Dasar si Kibul, bul, Kibul, Kibul, Kibul. Ih, mon, imon, imon, imon. Mangus kaneng bari gaya ngakukan we kebaturek ini telah. Cik Mang Kibul bari ngarawel kopea. Nikaitkin kana paku tului dipake. Kajong-jong kan itu gara ini. Ngan iya ngalengkana ulah diliwatan sawarehnya bana. Dasar si monyong. Si imon siya. Mon, imon, imon. Nah, kami teki tinggi gitu. Temal Mang Kibul. Tului kajero deui bebejaheula ka Den Suherman. Den Mang bade mios.
Nyamuhun mang kitu nya singka iringkeunnya ku emangnya. Waler Den Suherman. Geus kitu memang kibul ini dina leumpang rurusuhan. Waktu mang kibul keur tonggoy leumpang di jalan gede. Di belah wetan aya nu tumpak motor sanggeus deukeut reg motor eureun kalawan saurang jajakananya. Mang badangkat kemana mang? Atu mang kibul ngarandeg malah si ganu reuwas ana brehoreng dan hilma. Eih, guning kaleresan aden. Aduh, gupi aden badangkat ka ditu semua. Ceuk mang kibul para mitra. Ngabari neuteu. Ka ditu kamana mang? Sumuhun ka bumi mama, sumuhun. Sanes bade ka mama nanging bade ngabantuan serat uleman kare rencangan. Jalan saurang rencangan parantos dinten ieu, parantosna. Tapi mang bade ka mangkat ka mana tuh? Saur Den Hilman. Aduh, numawi. Sakawit nama bade ka aden mang teu nanging ayeuna kaleresan teu pang di dieu. Hay maksudna kabitanya naon mang? Den Hilman eutup. Hay maksudna mah di haturan leungih ku Ramana Neng Sri. Kalain kedah ka iringkeun ku mang ayeuna nanging di bumi mama sun. Aya naon mang? Bade naroskeun perkawis serat uleman teh kitu? Taros Den Hilman teras neuteup. Duh, ka dumung di piwaran ka ditu we ku Ramana Neng Sri sun. Ceuk Mang Kibul. Teu nerangkeun aya itu ieuna lantaran ku Den Suherman dicarek ulah waka nyaritakeun perkara Sri Mulyati. Pangatu calik mang? Ceuk Den Herman atuh bari Mang Kibul ge diuka di tukang. Geleser motor maju beuki lila beuki tarik. Nu teu kungsi 3 menit geus anjol greg motor eureun. Kalawa disimpen hanapun tangkal jambu air, kalacat ungah kalayan Den Hilman uluk salam, dur jalan ka tukang. Assalamualaikum. Ditemal para mitra kubi imon bari nojol ti kamarna. Waalaikumsalam, mangga teras kalebet aden. Bus Den Hilman kalebet. Pareng Den Suherman ngelol tina lawang kamar Sri Mulyati. Kalawa naros ka Mang Kibul. Geuning teu lami mang, tunggang beca. Ente teu kada beca aden, mung kaleresan we teu pang di jalan sareng aden. Sung Den Hilman maksud teh. Tema Mang Kibul. Kalawan disambung ku Den Hilman. Leres pan me teu pang di jalan, Pak. Sakawit nama bade ngabantun serat uleman tira rencangan. Direh kamari saura rencangan dinten ireng sena. Saur mang dihaturananku apa dupi kitu aya maksud naon, Pak? Den Hilman itu. Anu mawi apa teh aya nu bade dilereskeun ka aden teh. Nanging kitu ge hatur punten dupi si Neng teh teu aya pasualan sareng aden. Saur Den Suherman. Ujug-ujugna ros kitu we. Atu Dena Suha Den Hilman rupi nu kaget kalayan naros. Teu aya naon-naon padu kitu. Menawi tadi teh bada apa netepan lohor kasumpingan ieu Mang Kibul. Anjeuna ngangkir apa miwarang ka dieu henteu nyaurkeun aya itu ieuna. Mung miwarang ka dieu we. Enggana carios apa mios sareng anjeuna. Barang dongkap ka dieu nyampak Neng Sri nuju calik we caket lawang kamar mani di pengker. Lajeng Den Hilman teras neuteup. Ah tos kitu mah. Bi Imon sareng Mang Kibul sasauran perkawis Neng Sri ditaros teh teu ngawaler wae. Lajeng ku apa ditaros sababaraha kali leres teu ngawaler mung saukur ngalirik we. Duh kitu aya naonnya Pak? Den Hilman rupi nu reuwas. Manawi atuh teu ngartos apa ge. Disangkeu ku apa mah aya pasualan sareng aden atanapi aya kahoyong teu kacaosan. Mung tadi saur Bi Imon enjing-enjing teh teu naon-naon malih wawartos bade ningal pengumuman di sakola anana. Mung basa mulih muhun rengse ningal pengumuman lulus henteuna. Ari mulih di sakolaan ngadon calik di caket kamar mani. Pada naros gede teteh sanga waler atau teker sanga waler. Waler Den Suherman. Saleres nama detaya masalah naon-naon sareng abdi mah Pak. Dupi Neng Sri nangkat kamana Pak? Iyo di kamar mah ngawe kalebet aden. Waler Den Suherman teras ka kamar. Dituturkeun ku Den Hilman. Atu Mang Kibul jeung Bi Imon ting jaranteng dina lawang. Den Hilman nyaketan Neng Sri Mulyati nuju tungkul. Sri. Neng Sri. Ieu Kang Hilman, Neng. Kunaon Sri teh atuh? Nu karaos teh naon?
pame anu karaos urang ka dokter ayeuna sareng Akang. Hatepi sareng ibu upami Alim sareng Akang mah, saur Den Hilman bari neuteup nanging weleh. Ditaros ku Den Hilman ge teu ngawaler. Tuh nya kitu wae ade ditaros ku apa ge jeung kumang kibul. Katut ku Bi Imon. Teu ngawaler wae. Nyamun kunaon teh nyapa Neng Sri janten kieu? Da mangkuk nama waktu sareng abdi ka kota wangsul ti kota mana teh sawis-wios. Den Hilman ngaraos kaget lain bobodoan ningal kaaya Neng Sri kitu atuh Bi Imon pokna. Bujeng-bujeng mangkuk na aden tadi enjing-enjing ge teu acana bade angkat ka sakola mah. Teu sawios-wios malih wawartos ka bibi bade ka sakolaan atuh ka mama pupulih deui. Rupi ama angkat ka mana, Pak? Den Hilman naroskeun mama Kiai bari ngalirik ka Den Suherman. Aisyaur Bi Imon mah angkat ka pangaosan di masjid balih wetan. Sareng apa ge teu acan tepang atuh. Kiatu Pak, abdi bade ngawartosan ka ibunya. Mangga aden mangga nanging ulah rusuh teh upami bade ka mal kana motor mah. Wios antare we teu kedah dianggoreuwas-reuwas teuing. Manawi kesumping ama dina kaayaan sadar. Saur Den Suherman ngarasa hariwang harita Den Hilman teras angkat ngange motor para mitra anu maksud namah bade ngawartosan Ibu Ramana. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng, mangga dongeng urang teraskeun hanca dongeng judulna nyaeta Wawales karangan Uwatatang dina bagian ka-88. Harita Den Hilman teras angkat ngange motor deui maksadna bade ngawartosan Ibu Ramana. Da pugus sategancang nage kana motor nu teu kungsi 5 menit. Den Hilman tos dugi ka bumina teras lebet. Jalan ka pengker nyampak Mang Ekok bade gana tur lamun nyarita teu weleh ditungtungan kunging sreuk. Da geus bakatna kitu lah atuh keur salesma. Aden, perantos muri. Aduh, muni asa sekedap teuing, aden. Ari ibu jeung apa kamarana Mang Ekok? Araya dilebet, aden. Aduh, nyemeh teh tos taruang, maju ka depan gareng. Berurah mikirkeun kana dahar, saur Den Hilman. Rupi nu bendu bari teras kalebet. Ari Mang Ekok pokna ngomong sorangan. Syukur cing aing mah. Aduh. Kunaon cenah adenya di kitu? Kadak-kadak siga nyujudas ka aing. Kita buru-buru dahar teh kalah ka nyebutkeun berora sagala. Aduh, ape saleh gue cenah om. Ayah, asa teu ngalalar tipisan. Riki winteng adak-adak jadi syom-syom si manihna. Yuh. Tapi-tapi ape-ape lah. Sabab ayah mah tidak sampai makan ati, pokoknya mah hihi. Makanya cuma dagingnya saja, ati mah kurang beki. Oeh mah, nah, nyaan tengena ayah nyerita ku bahasa Sunda heung dicampur ku bahasa Indonesia atau ku bahasa dengan diremeui. Asa teu merenah, asa barang dahar ti memberi bararinyan mun dahar ti mah ih ayah mah. Cek Mang Ekok tului barang gawe. Harita Den Hilman nepangan Ibu Ramana nuju ngarencanakeun kaemutan anjeuna nu bade meuli ulem. Kah geuning Hilman parantos mulih apana? Kumaha beres surat onangan teh jang Hilman? Saur Ibu Juwariah bari ngalirik. Teu acan Bu, waler Den Hilman bari calik karita teh. Nah atuh geuning kumaha ari Hilman kapanceuk babaturan Hilman teh poe ieu? Onangan teh beres, ulah nyentak teuing, can kudu ditulisan, can kudu dianteur-anteurkeun. Aina can beres iraha angeusna atuh. Maka di waktunya relek, acan di ngaranan jeung di alamatan. Geus beres kabeh di ngaranan tuluy dikirim-kirimkeun. Saur Ibu Juwariah bangun bendu. Pangemut anjeunna mah Den Hilman teh nyebatkeun teu acanna teh. Para mitra surat uleman teh teu acan rengse padahal Den Hilman manyebatkeun teu acan teh teu acan dicanak.
sanes teu acan rengsebu nanging abdi mah teu acan dugi ka rerencangan ka bujeng tepang sareng Mang Kibul. Wadigana mama Eyang Nasri anjeunna teh bade ka dieu mung pasang rok sareng abdi di jalan. Tos kitu anjeunna miwarang ka bumina mama saurna teh dihaturanan ku Ramana Neng Sri aya Peryogi. Lajeng abdi ka bumina mama, mama Kiai. Barang abdi dongkap ka ditu Ramana ujug-ujug naroskeun ka abdi saurna teh. Aya pasoalan naon sareng Neng Sri? Atuh abdi teh ngaros kaget pungak pingu kalaya diwaleda teh aya pasoalan naon-naon. Lajeng abdi naros ka Ramana Neng Sri dupi kitu kunaon apa ngangge naroskeun kitu sagala? Saur itu Ramana Neng Sri teh janten kitu, Neng Sri teh teu tiasa sasauran. Pada naros ge teu ngawaler teu tiasa ngawaler. Ditaros ku abdi ge sababara kali teu ngawaler ukur ngalirik we teras tungkul deui. Atuh abdi teh ngaros kaget jalaran mangkukna nalika ku ibu dicana ka kota teh biasa we teu naon-naon. Ari saur lanjang na mama bujeng-bujeng mangkukna sanaos tadi ge enjing-enjing. Biasa sasauran kalayan wawartos bade ka sakolaan ningali pengumuman ujian. Ari mulih ti sakolaan kasampak nuju calik dihanap. Ceket lawang ka jaman. Ditaros ku naon calik dirinya teu ngawaler deui. Kitu deui ditaros ku Mang Kibul sami teu ngawaler. Tumali kitu engal abdi ka dieu. Maksud teh bade ngawartosan ka ibu sareng ka apa? Yen Sri teh janten kitu, saur Den Hilman Prawardi. Rada panjang lebar ngawartoskeun perkawis Sri Mulyati ngadadak ti tiasa sasauran atuh ibu juwariah rupi nu reueus. Ya Allah, nu bener Hilman. Leres Bu. Mangga we uningaan ku ibu ka ditu, waler Den Hilman. Lajeng Bapa Somantri naros. Eta sugan jeuk pembantuna mama ku naon cenah? Asa teu mungkin ujug-ujug kitu lamun eueuh sabab biana mah. Mawi pembantuna mama teh teu uningaan kitu deui Ramana. Atuh mangga atuh amana lah. Urang tinggal heula aya-aya wae halangan teh nya rek boga maksud. Sok keluar mobil nah hil kali itu tong make motor. Saur ibu juaria teras dangdos kitu deui Bapa Somantri ngagentos anguan. Ari Den Hilman ngaluarkeun mobil tiga rasi atuh motor disimpen ku Mang Eko. Teu sabar alami ibu Ramana Den Hilman tos kaluar kalayan ngoncikeun heula panto. Mang Eko cing ngakadi heula sakedeung. Ibu juaria nyauran badegana. Bade aya pikeun saeunaon, Den. Kade ulah kemana-mana, kuring rek nempuh heula Neng Sri. Bisi aya semah bejakeun we keur ngalongok nu gering we kitu nya. Mangga, Den. Mang Eko terus kitu mah atuh. Nyarita kitu ibu Ramana Den Hilman arangkat. Nyanak mobil pribadi kalayan anu nyupiranana Den Hilman. Jalanan tos tiasa nyetiran diwubuh oge tos kagungan SIM atuh para mitra tentang mobilna STNKna kumplit. Atuh dina ngajalankeun kendaraan henteu seureudeug atawa taraka kersa ngebut. Sanaos nganggo motor oge estu patuh kana peraturan lalu lintas. Teu kantos setengah jam tos dugi ka bumina Mama Kiai Sulaiman. Teras kalebet. Kaleresan Mama Kiai Sulaiman nyampak aya mulih ti pangaosan. Ngaso heula para wargi anu mulia, ngaso heula ngaso. Para mitra anu mulia, nu sami-sami ngadangukeun dongeng. Harita para wargi ibu juwariah sareng Bapa Somantri munyungan ka Mama Kiai Sulaiman. Teras carali kalayan ibu juwariah enga tumaros ka Den Suherman pibesaneunana. Kunaon si Neng Teh Aji? Duka tu ibu abdi geuneme terang bieu we dibujengan ku Mang Kibul. Perkawis pun anak teu kersa sasauran. Ditaros ge ku abdi teu ngawaler atuh neme ku mama ditaros kitu keneh we ukur ngalirik. Saur Bi Imon tadi enjing-enjing biasa sasauran wawartos bade ningal pengumuman ka sakola. Ka mama wawartos deui. Waler Den Suherman sajelasna atuh Mama Kiai neme sasauran.
leres, Nen. Mama ge ngaraos kaget, jalaran enying-enying teh sawios-wios atuh. Baler Mama Kiai Sulaiman, lajeng Bapak Sumantri naros. Ariden Helman mah barang sumping ge teras ka kamar nyaketan Sri Mulyati nuju melengu. Eta manawi pangemut Mama kunaon cenah Mama? Manawi sepuh mah tiasa ngauningaan sumuhun. Ka duano, Mama ge asa teu ngartos. Disebatkeun ka titisan sanes. Pamika titisan mah kedah sasauran ka mana karep. Ieu mah sasauran henteu ditaros teu ngawaler. Mung duka upami pun incu henteu lulus mah janten emutan kitu manawi. Waler Mama Kiai Sulaiman. Sanaos anjeuna kasebat alim ulama ge teu tiasa sungku sangka. Inggih selepat mung name kagungan timuru Neng Sri teu lulus ujian kitu ge dipapara. Kepunten Mama, abdi bade nepangan heula tuang putu. Mangga Nen, mangga teras we kalebet Nen. Walera Mama Kiai Sulaiman. Gus Ibu Juwaria sareng Bapak Sumantri lalebet. Ka kamar dituturkeun ku Den Suherman. Neng, Neng Sri, ieu ibu icu, ibu ucu ya. Kunaon atuh Neng teh ieu ucu geulis? Sok sasauran atuh ucu geulis? Namana ka teu raos Neng teh? Pami mana ka teu raos sok saurkeun ka ibu? Atuh mana ka teu raos ti saha? Tong alit mana? Tong janten emutan wireh tuang ibu teu aya. Tong sieun teu disugemakeun dina waktosna salametan. Mangkaning waktosna parantos caket. Bah, saur Ibu Juwaria. Bari ngusapan mastaka Sri Mulyati di warung cuma lima. Nanging Sri Mulyati weleh teu ngawaler pisan. Kitu deui ditaros ku Bapak Sumantri ge. Teu ngawaler ukur ngaliri. Nya saha nu teu ngarasa bingung atuh para wargi. Ari ningal kaayaan kitu Mas Sri Mulyati teu tiasa sasauran. Bari teu usik teu malik teu beda ti arca lamun nangtung teh mah. Ceuk kasarna Mas Sri Mulyati siga nu ngajubleg. Meunang sawatara jongjongan mah saurang ge teu aya nu cumarita saukur ting palencrong we ka Sri Mulyati. Atuh Ibu Juwaria ngusapan masta ka Sri Mulyati. Tibarabari murag-murag genci soca. Telami Bapak Sumantri nemesa sauran bari ngaliri ka Den Suhelm Hebat putrana nuju ngahruk bari anjeunna ge cuma lima. Cing nyelang heula hil ka sakolaan si Neng. Tinggal pengumuman ujian atawa tanyakeun ka kapala sakola. Naha bener Neng Sri teu lulus? Lamun bener teu lulus tanyakeun ka wali kelasna. Naon dasarna si Neng teu lulus? Kapan ceuk ilman dina rapot semester ti hiji dua dugi ka beres aralus nilaina. Nyahil tempo ka ditu nanya Neng Sri teh teu lulus. Kukitu kukieu gancang balik deui ulah tutuluyan nya. Saur Ibu Juwariah Mairan kana cariosan Bapak Sumantri carogena bari nyusutan cisocaku salempay alit. Teu hararese Den Hirman teras angkat nyanak mobil bade ningal pengumuman di sakolaan Sri Mulyati. Nu teu lami di jalan atos dugi ka sakola teras ningal pengumuman. Dina bor samalah aya opat urang siswi ngari-ngalian. Ana breh teh ningal jenengan Sri Mulyati sareng nomor ujian anak buktosna lulus. Tos jelas kitu mah Sri Mulyati katingal dina pengumuman lulus. Den Hilman enggal mulih deui ka bumina Mama Kiai Sulaiman. Namege Den Hilman sumping tos enggal ditaros ku ibuna. Kumaha hil lulus si Neng teh? Alhamdulillah Bu dina pengumuman mah lulus Bu. Waler Den Hilman teras calik gedengeun Sri Mulyati. Tuh geuning lulus ujianna mah cenah apana? Nanging kunaon atunya Neng Sri bet janten kitu? Cobi kedah kumaha atuh ayi narekahanana si Neng teh? Piraku atuh sina kieu bae makaning waktosna salametan parantos nyantek. Pami nyantek teh mah? Saur Ibu Juwaria. Akhirna tumaros ka Den Suherman. Aduh katunya ibu. Den Suherman teu tiasa masihan waleran anu cinek. Sapertos anu bingung cumariosna ge para wargi.
cobi kumaha pangemut sepuh atuh, Bapak Sumantri naros ka Mama Kiai Sulaiman. Eta mah nyangakeun we ka nu aranom. Kage mama ge ngaraos sesah bade masihan waleranana mama teh. Teu langkung bade dicana ka ditu bade ka dieu oge jalaran teu aya lepatna milari tarekah mah. Mung ulah sote milari taro tarieu. Ketarekah kana jalan nu nyimpang tina papagon agama. Nuka sebat kana jalan musyrik. Atuh sami sareng urang bade mangeran dua eta mah dilarang pisan. Waler Mama Kiai Sulaiman. Kumaha upami ku pribados bade dibantun ke rumah sakit we atuh mama? Mohon diparios ka bagianna psikiater. Saur Bapak Somantri, aya emutan bade nyanak Sri Mulyati ka rumah sakit. Kituna nawiskeun kanya ah ka ieu ka calon mantu. Mangga ngiringan we mama ma anom. Waler Mama Kiai Sulaiman. Para mitra anu mulia atuh Mama Kiai atuh Bapak Sumantri nyarita deui. Tah kitu we ayi kumaha ginden-gindenna pangemut ayi. Nyaluyuan upami Neng Sri dicana ka rumah sakit. Mama Nawian tiasa ditarekahan ku jalan pamariosan dokter. Bapak Sumantri naros ka Den Suherman margi Den Suherman kasebut Ramana Sri Mulyati. Harita Bapak Sumantri naros ka Den Suherman margi Den Suherman kasebat Ramana Sri Mulyati. Manawi abdi ge gaduh emutan kitu, Pak. Mun aya maksad bade dibantun ka rumah sakit, saur Den Suherman nu hartosna. Sapagodo sareng maksadna Bapak Somantri. Atuh Ibu Juwaria saurna bari nyepengan tak-tak Sri Mulyati. Neng, yap, urang ka kota sareng ibu, ya. Sareng apa di urang ningalian barang-barang nu sanesna kang neneng? Saur Ibu Juwaria seolah-olah ngolo supaya Den Ani Sri Mulyati kersaeun padahal bade dicanak ka rumah sakit. Sareng Kang Hilman disri ka ditu nage, saur Den Hilman Mairan bari nyepengan salira Sri Mulyati teras dilungsurkeun kalain dicepengan ku Ibu Juwaria. Upi mama bade angkat. Ibu Juwaria naros ka Mama Kiai Sulaiman. Sawios mama madi dieu we Den. Saur Mama Kiai Sulaiman teu kersa ngiringan tos kitu mah teras kala luar kalayan lalebet kana mobil. Ibu Juwaria sareng Sri Mulyati kali Bapak Somantri calalik dipengker Den Suherman dipayun gerung mobil distater ku Den Hilman teras angkat ka rumah sakit. Ari Ibu Juwaria damal nangusapan mastaka Sri Mulyati bari teu waleh cuma lima pertandanya ah kapimantuan inggih saterasna Sri Mulyati teu tiasa sasauran deui. Dekantos tengah jam tos dugi ka rumah sakit jerut sadayana lalungsur teras lebet ka rumah sakit. Atu Den Hilman ngadaftarkeun heula ka bagian pendaftaran tos rengse mah teras angkat deui ngajug-jug ka bagian psikiater. Kaleresan para mitra teu acan aya sasaha. Atuh teu kantos lami ngantosan Sri Mulyati dipiwerang kalebet ku juru rawat. Teras kalebet. Di sarengan harita teh para wargi ku Ibu Juwaria sareng ku Den Hilman. Ari Bapak Somantri sareng Den Suherman ngantosan di luar bari caralik dina bangku. Harita kene Sri Mulyati diparios ku dokter spesialis. Menitaliti naker aya kana sajamna leuwih sedeng nurutkeun pamariksaan dokter mah nu sakitu talitina. Sri Mulyati teu aya panyawat naon-naon es tuning sehat. Satu sarap sehat, tensi darah normal jeung nu sejen-sejena sehat. Ibu Juwaria sareng Den Hilman ngaros bingung. Saur dokter teu aya panyawat teh. Engal kaluar ti kamar pamariksaan. Korejat Bapak Somantri sareng Den Suherman ngaradeg. Kalayan Bapak Somantri naros kiak ingkang garwa. Waktosna kamu jeung CFD para mitra.